Geus kampung tumaritis desa Kenagorowong. Ya. Cing, Kakang eling kareu ke Josu. Urang ngepak barang deui itu. Panen deuleu wae cu. Oh, ngan geus diborongkeun teh ka Pak Haji Rono deuleu cu. Atuh si gareng tomat. Si cepot wortel. Ih, aing ngaran-ngaran di kampung mah ucu lamun teu kitu rek ti mana hirup. Era ku disebut hirup, aing ngaran hirup teh aktivitas. Kudu aktif. Darumasa hirup teh loba pangabutuh, aing ngaran-ngaran hirup mah kumaha we carana pikeun majangkeun hirup. Sagawe-gawe ujang. Sanajan BBM naik, kapan teu kapangaruhan teuing kumaha na beubeuleun, ai urang daek berkarya mah nya cu. Semar semar ya we semar ya winangun semar kuncung dan narulu siti bentar kang puputer kang dadia pakuning alam cahayana hayun sasmita. Paingan cek hariring nya cu. Abong kena hariring lain anu kuring. Haleuang lain nu urang. Sabab hariring teh geuning nu maha weuning. Haleuang nu maha weunang. Cek hariring ulah waka sukaseuri muncan pangih jati diri. Tah ku hal sakitu wa anu dina waktu ayeuna sasat hariring anu tadi teh ngagambarkeun hirup teh teu boga naon-naon. Diri sasampiran awak sasampayan umur ngan ukur gagaduhan ya ucu. Urang mah hirup ngan ukur derma. Derma ngalakonan. Ngan dina ngalakonan hirup ieu urang cing rido hirup teh diatur. Sabab leupas tina aturannya aya mamalahna kana dirinya cu. Dabongan beja mah leuwih ti heula sabab moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah. Nya eta ari ibadah teh eta teh panggupae pangeran supaya balik deui ka anjeunna. Ulah nepi ka hirup marakayangan nilik-nilik geusan ngancik nyawang-nyawang geusan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang. Sabab di alam panyiksa mah tiris eueuh pikeun pisimuteunana. Hareudang eueuh pikeun pikipaseunana keueung eueuh pibaturan hirup. Numawi kudu getol oge ucu ibadah teh ujang. Jadi ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario na.
lempeng jeng maha konstitusi. Ha? Abeh naon, abeh salamet dunya jeng akhirat kurang kumaha teta panggupai. Komo cek haluang luih jero mah gening ucu gagak ngelak nasuhunan ngahiap ngahayu-hayu hayu mulang pulangkeun ka nagara na nagara anu baheula nagara tunjung sampurna nyaeta alam nu teu kaselang-selang teh nya ujang alam padang poe panjang alam nu teu kaselang-selang ha sabab aya nu leuwih halus deuleuh tibatan kahirupan dunya nyaeta akhirat. Ari ilahi sanajan de kana goreng hempe ai moal ngagugu mah da aya pitempateunana de kana hade geraprak da geus di bejaan teh da ari pangeran mah nu kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina urang getol ibadah ai Allah mah moal untung urang teu ibadah Allah moal rugi da anu bakal kena ku rugi jeung ku untung teh urang-urang keneh nya nu mawi poloskeun mun teh mah urang dek ngalacai mawa wadah teh anu kosong bari bersih kosongkeun hate bersihkeun hate ai kabersihan teh nya eta anu bisa ngaronjatkeun harkat darajat urang anu dicontohan ku Rasul Rasul pangeran anu dina sasih ieu nya eta sok diayakeun pangeling-elingna nya cu nya eta diisrokeun di mi'rajkeunana junjunan urang nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulu luar biasa eta kajadian teh spektakuler laduni cu nya eta ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ku ayana barokah Allah ti Masjidil Aqsa langsung mansat ka langit ka hiji kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, tidinya nobros ka Sidratul Muntaha, ka rop-rop aras ka itu. Dugi ka audensi. Hasilna salapan balikan ti aras ka itu nepi ka kalengit katujuh teh, menang oleh-olehnya eta sholat anu lima waktu. Nyajang. Taya idangan Rasul anu ngalangkungan hese cape susah payah pahit getir lara balang sakte ku urang-urang mangpaatku. Hah? Demi kasalametan dunya jeung akhiratna ngan ulah dipalsu ku diri sorangan. Cing sajatina. Hah? Cing sajatina ulah dipalsu yang ulah loba kepangaruhan ngabohongan diri sorangan mah komo ucu numawi kana kasucian oge kosong molongpong teh kitu dina perjalanan nepi ka teu aya gangguan naon-naon seperti urang numpak mobil ti dieu ka Jakarta peke pecakan di jalan halangan ku kai atawa loba macet tuh numawi Rasulullah mah teu seueur hijab teu loba pipining numawi poloskeun jang numawi ditempatkeunana di masjid ge kitu ai masjid teh pan eueuh kompor kosong molongpong bari jeung bersih hateuna ha nganu aya teh sajadah tempat sujud salamina sujud ka anjeunna nya cu takwa hal sakitu atuh mudah-mudahan we ku ayana sasih Rajab ieu urang sadayana
anu tangtosna ngadangukeun jeung apal kana riwayat Rasul diisrokeun di Mi'rajkeun. Mudah-mudahan eta riwayat teh mangrupakeun komitmen moral pikeun urang sararea nyaujak. Hah? Nya eta buktikeun dina gawe anu nyata. Hah? Boh tekadna, boh ucapna, boh lampahna teh urang teh jing luyu. Jeng perintah Allah ge sunah Rasul nya ujang. Oh, mat ulah wani-wani ngaleuwihan jeung ngurangan kana eta perkara nu geus ditangtukeun. Hah? Mun panjang teh mah ulah wani neuteuk. Mun ponok tong wani nyambung kudu nya ceuk nyana. Kudu lain cek lainna ngadek sacekna nila saplasna. Hah? Heeh, kaitukna supaya ulah melengkung bekas nyalahan. Temongkeun anu aslina ulah dipinding-pinding nya ujang. Tak kitu cu. Kuciri ieu parantos ebreh ieu nu kagungan maksad teh nya eta sareng urang kalihna nya eta nuju diajar dina kaislamanana. Oh, diajar ujang. Sapanjang hirup mah nya cu. Sabab naon pangarisebut kudu diajar teh? Sabab di luhur langit aya langit. Di atas langit aya langit. Nu matak targetna belajar. Eueuh tungtungna. Cek urang kaler teh mah nyaeta lifelong education, long life education. Jadi sapanjang hirup mah belajar, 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 belajar. Sanajan geus kolot mode dewek. Ih, tatanya we. Kanu kitu, kanu kieu oge ua mah teu weleh nanyakeun. Nyaeta hirup teh bisi melengkung bekas nyalahan teh. Hirup mah kudu malapah gedang. Sanajan eta budak sahanapeun urang umurna tapi kaluaran pasantren hartina teh geus pepek elmuna hartina eta budak teh geus koloteun tong gengsi nanyakeun ka budak ai teu nyaho mah ulah ngabogaan boga rasa terlambat diajar dina agama ceuk urang kaler keneh better late than never jadi lebih baik terlambat daripada tidak pernah. Hah? Ulah ubudunya teuing. Ulah kakonengan teuing. Tapi hirup mah kudu siger tengah hartina teh saimbang balan-balan. Dunya akhirat lahir batin teh nya. Ngan di mana beda paham ulah rek parasea. Sabab naon? Sabab hikmahna beda teh supaya nyambung. Dalamun sarua mah wah silah kamu nyambung. Oh. Dibeda-beda teh nyaeta supaya nyara rambung. Tuluy ku urang ditunggalkeun. Ditunggalkeun teh dihijikeun. Contohna kapan anu nyieun pelak teh beda meureun jeung anu nyieun ban. Beda deui meureun anu nyieun paragi ngompa ban. Beda deui jeung nu nyieun oli, nu nyieun minyak, nu nyieun jari-jari, anu nyieun baud. Tuh, tadi tunggalkeun teh dihijikeun jadi we mobil. Hah? Eta teh pagawean sararea, pagawean tina beda-beda. Haeuh. Ribuan jelma anu milu anil urang cicing di imah teh cu. Ku cicingna wungkul oge kapan urang teh geura sok ieu pakean meunang batur korsi meunang batur. Lomari meunang batur kenteng meunang batur sagala rupa kapaku-paku amuing. Nu mawi di dieu habluminanas teh ujar. Antara urang jeung nu kumaha we ulah mentangkeun kangewa ka batur pentangkeun welas asih kagungan Allah nya kadeudeuh jeung kanyaah tingali tu manuk manuk di mana nogna geus megar eta anakna dihuapan ku manehna dititah ku saha eta manuk
tapi kasang tukang na didinya aya Rohman Rohim ucu, aya robuna hartina teh pangurus, tah nepi ka kitu ulas asih Pangeran Ujang. Numatak beki dia kudu beki ebreh beki nyata ulah ayah hijab ulah loba hijab cing ebreh kanyaah kaulas asih Pangeran ka urang tina sagala rupana sabab ieu jajadian anu aya di alam dunya ieu teh eueuh nu teu mangpaat eueuh nu teu mangpaat nya ucu sok asal urangna daek mikir jadi duit nanaon oge okay. Gerepek itu di mana aya doma keur ngising, entong ditempo kotor ngising. Kumpulkeun siti doma teh. Panahna mah komo pan dibutuhkeun pupuk organik teh nya, Cuk. Oh. Moal rugi eta Pak Haji Rono. Pak Haji Rono dugi ka majeng usahana. Oh, ka tai-tai hayam pan dibeuli. Keur kamajuan urang sararea eueuh anu teu mangpaat cu asal urangna mikir nya cu mudah-mudahan ieu pangeusi nagara teh saur sepuh kapungkur mah nya eta anu ngeusianana teh cing budak angon ha ai budak angon teh hartina budak teh pan lain budak bebenyit ai budak teh jalma anu pinuh ku pengabdian abid ai ngaran-ngaran pinuh ku pengabdian mah pan moal jauh tina pitulung nya cu hartina ka angon teh nya eta bisa ngangon dirina bisa ngangon hawa nafsuna cing bisa milih mana nu bener mana anu salah urang ngahiji deui ngamumule ieu tanah urang daerah urang nya cu cing sareundeuk saiga ciri demokrasi nu eleh kudu lapang dada nu meunang ulah nepak dada teh ha nya cu urang balik deui kana welas asih ka dieu kitu kakang jigana tong diteraskeun ah tong diteraskeun sabab moal aya pibalegeun ya aya rek eureun mah dikenangan lalampahanna teh rarasaanna teh barolon keneh sakitu hirup geus karumisan hirup geus haruwisan teh wayah kumaha salatna jelema kitu lain da dewek oge yakin teh kana diri si lalaing teh daek kikituan sia teh silaing teh keur calalageur. Da keur gering aya panyakit mah boror ah kikieuan sia teh moal lah. Nepi kacing bararakatak. Aya sabagian jelema dina anu nyaritakeun cenah lamun di dunya loba teuing seuring ka di akhirat bakal baeud. Aya we bejana ieu mah.
Lamun di dunya loba seuri wae kitu di engke di akhirat teh bakal baeud. Cing yakin. Da pikiran ana sia mah jo akhirat geus pae. Ulah waka kaenya lanan di dieu we heula uruskeun. Ulah waka nguruskeun anu jauh nu deukeut heula. Hartina dunya heula kepadina rukun iman ge geus dibejaan kudu percaya kana poe akhir. Percaya kana poe wawales. Ai wawales jelema teh nyaeta di akhir, akhir tina pagawean. Pek. Tadi dia meureunan dikerdilkeun tah kecap atawa dalil antal mautu qoblal mautu teh hartina kudu bisa maot saacana mati teh pek leutikeun di dieu ku urang. Dileutikeun kumaha? Dileutikeun teh kieu. Jadi kudu disederhanakeun. Jadi kudu nganjang ka poe pageto. Jadi memeh ngomong teh pikir heula bulah balik nuna letah kudu disatukangeun akal jeung elingan. Ceuk urang Sunda da sarua keneh eta oge barangna mah ngan basa nu beda. Maksudna mah sarua cing asyak-asyaknya ngejo bisi tutung tamagana. Tah eta teh realisasi tina antal mautu qoblal mautu teteh. Jadi samemeh pok ngomong teh bulak balik heula pikir. Sabab urang geus yakin dititah ku pangeran kudu percaya kana poe akhir. Sabab akhir tina pagawean jelema buktina. Lamun jelema ayeuna keur jagjag loba teuing ngadahar lauk asin, kumaha akhirna? Darah tinggi pan. Nu mata kudu diatur oge Rasulullah mada sasamet wareg tara kaleuwihi. Ulah loba teuing urang ngadahar cai kopi amis. Sabab kaituna kencing manis, tensi kencing manis teh ngaronjat teteh. Akhirna teh teteh akhir tina pagawean sia teteh. Jadi Allah mah moal nyiksa, Allah moal ngaganyar, ngan Allah mah nyadiakeun tempat panyiksa. Nu kagungan siksaan. Heueuh tabungana dina cungtung basa aya kecap teuing. Hartina kaleuwihi. Da Allah mah teu resepeun ka jelema nu sok kaleuwihi. Bet. Nyalametkeun agama mah. Nya. Nu matak dewek bieu lain kuna naon ngeureunkeun lagu teh ceuk dewek atos atos. Sabab naon melang di akhirna. Sabab kaituna nungtun rajawi Sunda. Kemang beureum buah buleud. Kemang beureum teh hartina pipaseaeun. Aye buah buleud kana peureup tah. Kana pasea. Ulah. Leuwih hade jempe-jempe ge ibadah keneh tibatan cekcok pipaseaeun. Ka harti meureun. Duh. Aye kana papatah babari ngarti sia mah. Aye ngaguguh teu noyod. Ngandek nanyakeun deui ka moal nyarekan. Ka jelema nu sok noyod hese ngalieuk-lieuk acan di papatahan ku batur teh tah dek nanyakeun aya nu heuras beuheung hese ngalieuk naon lan tah sana ceuk abdi sanes sana ceuk dewek nu heuras beuheung kitu teh tah geuning berteriak eta Ulah kasinggung ai lain bagong mah da dewek mah nyaritakeun teh heuras beuheung nu heuras beuheung mah bagong tah geuning lain ceuk dewek dewek mah nanyakeun moal nyarekan moal nyebut bagong dewek ka si laing tah kitu bagong beda paham sautak saeutik cekcok geuning ribut dewek mah rek nanyakeun ai nu sok silih segag naon. Naon?
Tah lain cek dewek cek si lain. Dan dewek mana nyakin mungkul ayo sok sili segak naon. Tuh. Lamun aya nu ambek nu kasiniran tanyakeun eh ka pinaon si lain ka anjing kari kitu. Tanagara urang teh 350 tahun dijajah ku Belanda teh. Politik nu dibawa ku penjajah teh politik liberal, politik adu domba. Tah lamun ayeuna jelema masih kene parasea beunang diadukeun bari jeung sabangsa, sabahasa, dar parasea wae. Salilana teu cager-cager tah aya nu sok beunang diadukeun naon tah lain ceuk dewek ceuk si lain nu sok beunang diadukeun mah tah kitu kari nanya we ka diri sorangan lamun hirup beunang diadukeun we batur naon tah kitu nya kitu. Ulah. Dumeh bieu lagu Wang Siliwangi, lagu bersejarah anu ulah diganggu ku dewek ku budak ngora. Hayang ku sorangan we dikakawak. Bari ku manehna mah teu dimekarkeun, hartina teu dipajukeun manehna we sorangan. Mata kitu we geuning bapa aing mah teu maju-maju. Dak itu pajarkeun teh ieu ti karuhuna kene ieu lagu Wang Siliwangi teh. Oh. Tingali we dina lalampahan Nabi Adam baheula sok rereng kene kan aya Nabi Adam dina lagu Wang Siliwangi jeung saha nu ngarangna ge. Heuh atuh ulah dianggap eta teuing siling teh. Oh nyata ulah taklid. Ai ngahargaan mah kudu ka kolot teh sabab moal aya urang mun eueuh kolot. Ngan tingali ieu alam teh pan silih ge sok nyararita geuning da ieu teh lain alam anu robah tapi nu ngajamananana nu robah. Tak urang oge atuh hirup dina jaman kiwari teh anu karobahkeun ku alam ieu, urang teh kudu beradaptasi jeung apresiasi. Tuh ngigelan jaman nginung ka waktu mi bapa ka haban cicingna tetekon mah eta tetekon ukur pabeja-beja tadina teh sungut ka sungut da gering ditanyakeun mah ku dewek naon tetekon teh naon ai pakem teh gering teh bisa ngajawab nya tetap dina jaman kiwari mah urang teh kudu adaptasi teh ya kolaborasi kolaborasi jeung alam canggih da baheula mah eucan pek ayeuna pan aya sound system aya membran aya lampu ha jaman geus maju sok tuturkeun mengikuti kumaha carana ieu wayang teh pan diayakeun dina abad 13 apa si abad pan loba baheula geuning aya abad dalang abah temannya aya abad kemang abah temannya aya abah dodi si telenges. Bisa ngolokna teh. Heeh, dewek keur butuh kurunyung. Jalan dapur. Atuh pugu we dewek hayang maha teu bisa. Da geus dicekok saeutik-saeutik ge. Aye geus kumpul ditagih. Ya itu mah teu naon-naon uyeukeun deui aye dibalikeun deui da geus beak engke. Lapor.